Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sirru aba'akum wa tasirru abna'ukum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para santri dan santriwati, di dalam Islam itu dikenal dengan istilah ujian. Ujian di dalam Al-Quran itu oleh Allah diberikan dengan beberapa tahap. Pertama, ada yang disebut dengan musibah. Yang kedua, ada yang disebut dengan fitnah. Yang ketiga, ada yang disebut dengan bala. Yang keempat, ada yang disebut dengan wabah. Dan yang kelima, ada yang disebut dengan imtihan. Jadi imtihan itu adalah bagian dari ujian. Cuman ujian dalam Quran ada beberapa macam. Jadi kekieu punya ya. Lamun ayeuna murang kali tampil nuju dina imtihan, ieu teh nguji naon? Ieu teh ujian naon? Tong disamikeun sareng Allah masihan musibah. Walaupun musibah itu juga ujian, tapi begitu anak tampil di depan, itu ujiannya berbeda dengan ibu bapak ketika oleh Allah diberikan musibah ataupun oleh Allah diberikan satu kejadian. Kenapa? Karena nanti dari hasil ujian ini akan melahirkan manusia seperti apa, begitu. Jadi kita benten-benten, Pak. Contoh kieunya ya, tah beres ayeuna ku Allah diuji ku musibah Covid teh urang jadi naon, Bu? Kenapa? Karena tidak setiap orang yang kena musibah itu hasilnya jelek. Malahan aya jami di pasihan musibah teh beres musibah anjeunna janten unggul. Contoh, ada orang Bu ya, dia kena musibah, kemudian dia berdoa, Allahumma azurni fi musibati wa khluqni khairun minha. Dulu ada seorang perempuan, dia istri dari seorang sahabat ditinggalkan mati oleh suaminya. Itu musibah namanya. Tapi begitu datang kepada Rasulullah, dia bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan musibah yang aku terima ini?" Katanya, "Saya memiliki 12 anak ditinggalkan oleh suami ketika dia perang." Kata Rasulullah, "Ya doana cenah bacakeun, Allahumma ajurni fi musibati wa khluqni khairun minha." Beres masa idah, perempuan itu datang lagi kepada Rasulullah. Setelah beres masa idah, dikawin oleh Rasul. Nuk itu disebut teh musibah tapi beresna janten positif. Kartos Bu. Sok hiji deui urang contohannya. Kamari simkuring syukuran anjeunna icaran cireng. Cirengna online dugikeun ka Brunei, Malaysia, Brunei, Singapura. Ngobrol, Pak Ustad, alhamdulillah abdi teh senang. Ku ayana corona, usaha abdi jadi lancar. Dan wujud aya corona mah abdi teh usaha teh senang bangkrut wae. Begitu ayeuna aya corona, abdi lancar. Matak dina sambutanana teh ngadugikeun kieu, terima kasih corona kitu. Nya. Nah asik teh nganuhunkeun ka corona, mun da abdi cenah usaha, biasana mah repot abdi teh cenah. Kamari mah aya Covid cenah alhamdulillah, cenah abdi mah. Matak didoakeun cenah corona cing panjang umur gitu. Ya. Apa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Kuncinya adalah satu, ujian yang diberikan oleh Allah itu tidak setiap ujian itu, kalaupun musibah itu kena kepada kita, tidak semuanya itu negatif. Tidak semuanya negatif. Cuman yang harus kita paham adalah bagaimana hasil daripada ujian itu. Tah sakitu deui Bu nya ya Pak. Ieu ge kusim kuring sambungkeun ya jeung imtihan ke. Sabab engke wengi ibu bakal ningal murang kali nya. Bapak ibu bakal ningal murang kali lalajoan karunya. Naon sababna? Latihanna lillah ieu teh. Ke hanes ayeuna latihan lillah dan poger eueuh nu lalajo kan karunya baru ya. Sok lalajoankeun bae lah sok bentrok jeung Persib ge Pak. Paksakeun we ningali budak. Sabab naon budak atoh di lalajoanan. Kamari simkuring imtihan di mana ya? Aya murang kali Bu, maca kuliah ayyuhal kafirun. Eta tingali. Kuliah ayyuhal kafirun 1/2 jam teu kapangih lakum didukumna.
Habennya budak wala ana, wala antum, wala ana. Padahal di imah teh lancar budak teh teh. Nah begitu tampil, eta nyangan lakum dinukum teu kapangi 1/2 jam. Indung teh dihandap teh kakerot atuh da ngamek. Di imah lancar, dina panggung jadi teu lancar, di polototan. Cek budak sok mama kaluhur atuh cenah. Indung nggak dititah kaluhur ku budak, Pak. Akhirnya cek si mama mah teu bisa. Nah atuh cenah molototan kapi. Dah hese atuh lakum dinukum teu kapangi ku. Ternyata 1/2 jam. Untung tukang cilok gigireun panggung. Cek tukang cilok teh, "Jang lakum." Tukang cilok kapangina lakum dinukum eta. 1/2 jam dia begitu. Biarin aja, enggak perlu dipolototin. Kenapa? Nama juga imtihan. Imtihan itu menguji kemampuan mental dia. Lain nguji kapinteran imtihan mah. Nguji mental kuat teu. Kayaknya wengi. Kayak bisa aya budak tari, bisa salah gerak. Kuduna kakulon manehna kawetan, antep tong diseunseurikeun. Kan baik, sabab naon bisi budak nunjuk ibu sok mama kaluhur sana. Ibu siap teu bapaknya. Kenapa? Karena pada prinsipnya adalah bentuk apapun yang Allah turunkan kepada kita itu tidak lepas dari ujian manusia itu. Pertama adalah musibah. Musibah. Kenapa? Karena satu yang harus ibu catat, terutama dalam dunia pendidikan, Pak. Dalam dunia pendidikan itu ada ujian yang Allah turunkan kepada kita dengan cara yang berbeda. Makanya Bu, lungsur hujan. Kerjami anu soleh majek kerjami nu iman. Datanya masalah. Daya masalah. Begitu lungsur hujan kumaha doana? Allahumma shayyibanan nafi'an. Ya Allah, mudah-mudahan dengan turunnya musibah ini akan menjadikan manfaat bagi kita. Tapi kerjami Bu anu manehna teu iman teu amal soleh mah, dia tetap akan mengeluh. Naon margina? Keur jelema nu teresep ngaji mah rek dibere hujan rek halodo anggar we bakal loba alesan. Kan urang teu aya. Rek hujan rek teu hujan jalan. Naon sababna? Hujan Allahumma shayyibanan nafi'an. Malahan di Arab Saudi kalau ada orang ataupun kalau ada hujan itu berebut Pak mencari air hujan itu. Kenapa? Karena bagi mereka air hujan adalah berkah bagi kehidupan dirinya. Begitu teorinya. Ini musibah. Nah makanya ini yang pertama. Ini saya teraskan dulu Pak. Ujian ti Allah teh punya. Ujian ti Allah teh nu bakal kena ka urang. Sakali deui urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Pak ayeuna rengse. Margi wengi diumumkeun aya virus enggal ti Prancis namina Delcron. Delcron itu adalah dia hasil perkawinan antara Delta dengan Omicron. Melahirkan seorang anak namanya Delcron. Dan ini dari Prancis katanya. Kalau ada orang Indonesia ke Prancis, ada kemungkinan dia ke Indonesia pulang membawa Delcron. Jadi Delta teh virus nu kapati payun, virus nu kamari 2022 namina Omicron. Kawin boga budak namina Delcron. Urang doakeun we cing sakinah mawadah warahmah. Beda kumaha nya? Udah gitu Bu. Saya maaf ya, saya belajar virus itu di Thailand Pak. Saya belajar virus di Thailand. Begini Bu, virus mah tong dibawa tegang. Lamun dibawa tegang milu tegang Pak. Lamun dibawa rilek milu rilek di virus mah. Sok geura 5 sasi kapengker. Da tarargan jalmi, mata jami cing garungkel. Cinggaro lepak atuh kamari jebret naon margina da dijanak tegang jalmina. Coba dicanak santai geura. Santai gitu Pak. Dan dia santai. Kenapa? Karena sifat virus itu dia tergantung dari ataupun pikiran. Sifat virus itu. Makanya ibu bapaknya insya Allah sok ibu lamun enak sarantai bapak sarantai virus ge Bu melandai begitu. Tapi lamun udang tegang virus milu tegang. Tinggal kusim kuring di dia terus sarantai. Tinggal maskerna gitu, terus pabelit anu dina beuheung. Aya nu nolol irungna, aya nu ngagantung dina ceulit, ku pakar-karu gua tuh Pak. Mata virus lagi lieureun dan ningali masker lagi di mana wae atuh. Nya, kadang kan sisik virus tadi teh ibu cing puguh atuh erek di. Dan balik di masker moal nya nolol irung karena naon atuh ibunya. Di standar puskesmas henteu ieu teh Bu, Satgas Covid henteu nya. Makanya bikin santai aja. Makanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan ibu, bapak, semua yang Allah turunkan musibah ini pada prinsipnya adalah untuk menguji kita sampai berapa kita lebih dekat dengan Allah dan berapa kita lebih jauh dengan Allah. Nah itu yang pertama namanya musibah. Ya, sekali lagi musibah ini datang ma asaba min musibatin, ujian ini biidnillah kecuali dengan izin Allah. Punten Pak, diantawis punten. Diantawis cara Allah ngaijabah doa urang
di antawisna di mana urang nu kena anu tadina bade kena musibah teu jadi. Contoh kamari, seueur jalmi nu positif, tapi urang disweb henteu. Tah eta teh buating hasil doa ti urang. Diijabah, kenapa? Karena kita tidak kena musibah itu. Yang lain pada kena, ternyata kita tidak kena. Kemarin saya dari Pangandaran 3 hari Bu. Ternyata di Pangandaran metat jelema. Tadina rek ningali laut, ari pek teh ngado ningali jelema. Lieur ku jelema ningali teh. Saya ngaji di sana beberapa titik di Pangandaran. Saya melihat bahagia sekali Pak orang-orang. Bararungan. Jami bararungan, salah leger katingali. Da jami man mun di bawah piknik sok bunga jami. Tinggal di bencana piknik mana beda banget nage glowing. Ya, tapi lamun tara piknik sok ngagulawi. Mata kusimkeun diperhatoskeun nya. Pangian aya hadis saur Nabi, la yabullana fil ba'id daim. Tidak boleh kencing di air yang diam. Itu menunjukkan bahwa kalau orang diam, itu virus itu cepat akan bereaksi. Tapi kalau orang dia itu bergerak, virus itu akan sulit bereaksi kepada dirinya. Mata jalmi mah kedah kitu eta. Ngarah sehat sakitu. Tong cicing jalmi mah ngarah sehat sakitu. Lamun cicing sik nabi ge eta mah sumber penyakit. Nya, matak murang kali kamari, punten nya. Murang kali kamari daring. Sakolana daring. Dan po jajan cilok tatap muka jeung tukang cilok. Nya, jajan sosis papangi jeung tukang sosis, ari jeung guru ulah jeung pasantren, jeung ustad, ari jeung tukang dagang menang papangi. Kenapa? Karena anak ini itu sebetulnya apa? Dia tidak memahami apa yang terjadi di dunia ini. Tidak memahami. Sok kamari budak Bu mun ngarariung ngarobrolkeun virus teh. Budak ngarobrolkeun naon? Teu aya sugan. Jangan ujung ngobrol naon, ujung ngobrol corona moal aya moal. Karena apa? Karena ibu bapak kuncinya tidak setiap musibah itu negatif bagi kita. Ada musibah yang dia jadi positif bagi kita. Makanya begitu turun musibah, Allah kasih doa, Rasul kasih doa, Allahumma azurni wa musibati wa khluqbi khairun minha. Mudah-mudahan rengse ayeuna bulan Ramadan ayeuna insyaallah Pak Bu ayeuna urang bakal kenging anu pangsaeun ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, ada yang disebut dengan fitnah. Fitnah ini adalah apa? Ujian dari Allah tapi direncanakan oleh kita karena kita mengundang. Nah, lamun ujian ti Allah tapi ku urang direncanakeun ku sabab urang ngundang eta disebut fitnah. Kenapa Bapak Ibu disebut fitnah? Contoh begini ya. Contoh begini. Saya Bu ditanya tadi lagi seminar pagi-pagi. Pak Ustadz, katanya susah mana ngurus anak perempuan dengan ngurus anak laki-laki? Saya menjawab mahal keneh ngurus budak awewe tibatan ngurus budak lalaki. Apa teorinya? Begini Bu ya. Dia kan tanya pada saya, Ustadz, susah mana ngurus budak awewe, ngadidik budak awewe jeung ngurus budak lalaki. Kata saya, mahal keneh budak awewe. Budak awewe mah mahal, Pak. Punten, Bu, lamun urang gaduh murang kali istri geus rada dewasa, sok tinggali modalna leuwih gede jeung budak lalaki. Da si Bu gaduh murang kali istri 3 atuh. Di kamarna teh madet atuh, Bu. Aya naon tingali aya balur kulit, aya balur pipi, aya balur tarang, aya keur suku, da pabeulit atuh. Budak lalaki mah tingali tarang make hand body, ku minyak jalan tah we dibalur. Nya. Naon sababna? Simpel. Ya, jadi anu hese mah lain masalah hese jeung mudahna, ngurus murang kali mah. Mahal jeung teu mahalna. Mun ibu loba budak awe mahal graso. Kenapa? Karena murang kali istri mah wah atuh. Ningali puntennya Bu. Pemper non sampai kalau dia sudah menstruasi, dia sudah bikin atau sudah apa? Sudah beli ini. Budak awewe tinggal di dangdana. Mata sing tinggal di kamar teh. Murang kali isi eta mat kabehadana. Aksesoris naon we aya. Da budak lalaki mah eueuh. Calana ge sakapeung pabeulit lahiri jeung sim kuring geura. Calana dalam Pak, sakapeung ku budak geura, sakapeung ku sim kuring geura. Ayo budak awe mah teu bisa, jeung indungna kudu bisa, jeung adina kudu bisa, jeung lanceukna kudu bisa. Jadi anu mahal mah ngurus budak awewe, Pak. Tapi hese jeung teu ngadidik budakna sami sadayana ge. Ngan budak awewe mah leuwih mahal. Karena apa? Karena perempuan ini adalah apa? Mahkota, dia mutiara. Makanya Ibu, fitnah adalah ujian dari Allah. Maka anak akan menjadi fitnah bagi kita. Quran menyebutkan innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kenapa? Ujian yang dibikin oleh kita. Bongana.
Da urang hayang boga budak, wayahna bakal diuji ku budak. Nya. Lieur usah cenah abdi kupun anak, teu ari geus usaha tuh. Nya, da bohongana urang dijieun ari geus dijieun lieur teh. Ya, cek budak teh nah atuh bet hayang abdi kaluar. Apal mamah lieur mah abdi mah kaluar. Coba Bu punten, tinggal Pak bisi dipercanten kapungkur Bu murang kapungkur sepuh kapungkur murang kali 18, 15 da teu lieur atuh Pak urus budak. Aslina kageroh dalares kageroh budak teh atuh 18 15 jeung kasepuh kapungkur mah tara miluan seminar anak atuh. Teu miluan seminar anak tapi budak balalageun. Ayeuna mah tinggal Bu seminar unggal minggu budak nya seminar anak ilmungna bapana tapi budak tinggal di ayeuna naon margina pola pikir fitnah dari Allah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala karena orang tua dulu punya prinsip begini loba budak loba rezeki matak aya istilah kieu jang lamun ngieun imah gedean pantona bisi loba budak loba rezeki eta teu sepuh Pak ayeuna mah murang kali karek dua jauh kieu tong lobatin budak lieur cana naon geus lieur matak budak nu katilu teh dina beuteung indungna teh lololana kieu. Naon sababna teh ningali teh. Naon mak bade moal ya abisna lieur wae cenah tuh. Akhirnya apa? Anak yang ketiga disesar. Kalau sudah disesar tidak lebih dari boleh 3 anak. Ini sebagai apa? Tuh ku Allah teh diuji. Bongana urang boga budak. Ya, lamun bapak ibu teu siap wayahna. Makanya Allah menyebutkan dalam Quran anak dengan harta selalu digandengkan oleh Allah. Innama amwalukum wa auladukum. Innamal mal wal banun. Semua itu digandengkan. Anak dengan harta. Kenapa? Karena anak dan harta fitnah bagi kita. Ujian bagi kita. Sok bari kumaha Bu ayeuna Pak? Urang gaduh mobil ujian ti Allah tadi. Ya, dipake naon lolobana mobil urang. Ya, urang gaduh motor, seseueurna dianggo naon? Seseueurna motor urang teh dipake ibadah atawa lain. Makanya saya menyimpulkan Pak, anak dengan motor sami, nu ngabedakeunana ngurus motor jeung ngurus mobil mah ka dieu pahalana, ngurus budak mah engke bakal ngadoakeun urang di mana urang engke dijait ku Allah di yaumul kiamah. Kitu da sarua keneh, mata ku Allah digandengkeun ge. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Jadi ujian karena diciptakan oleh kita. Punten banyak kurang contohan Bu ngarah gampil tinggal apa lamun bapak ningali ibu sholat berjamaah mun pang payuna eta teh pasti aki-aki hunggul nya 50 tahun kaluhur tinggal we di masjid keur ngukur dunia pendidikan aki-aki ngajejer teh Pak 50 tahun kaluhur oke mulai sab kadua mulai rada ngarora 50-an nya 40-an budak SD gitu. Dan saya sudah meriset, murang kali SMP, SMA, dina sholat berjamaah leungit. Sok ka mana? Lamun di pasantren mah teh masalah, tapi di lembur sok tinggal ibu. Lamun di lembur aya masjid, anu berjamaah teh hiji aki-aki, dua rada kolot saeutik, tilu kadinya barudak recet. Barudak SD recet. Kadituna teh aya budak SMP, SMA. Kenapa? Karena ada pendidikan yang ternyata jebol di mana SMP, SMA itu tidak terkontrol oleh kita karena ibu bapak terlalu fokus untuk meleskan anak di dunia pendidikan akademisi. Budak SD ibu, uih sekolah dititah ngaji, budak SMA mah henteu, budak SMP. Jung we lah cenah naon mending cing les we. Artinya apa? Lihat di masjid. Makanya di Madinah itu mendiagnos atau di Madinah untuk melihat kondisi masjid, lihat aja anak-anaknya banyak tidak. Matak saur Umar bin Khattab, lamun masjid geus teu kadenge suara budak, eta teh berarti tereh kiamat. Di antara ciri kiamat apa? Apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak. Matak pula lamun di masjid recet kene suara budak, ira kene kiamat sakit teu. Bising kaya usah nerangkeun kiamat sudah dekat asupkeun budak ka jero sok. Lila deui eta teh. Ya, ukurannya apa? Ya emang ukurannya anak. Dan itu kalau saya tidak ataupun saya tidak menjamin kalau seandainya anak-anak SD sudah tidak ada, suara budak di masjid geus teu aya. Suara budak mah kan recet di masjid. Beda jeung suara aki-aki. Lamun aki-aki hungkul di masjid suara lain recet, naon? Batu. Ya. Paling dia batu. Kan urang teh bereuwas atuh lamun di jero masjid baratu kabehanana.
Ya. Tapi begitu ada suara anak, lecet, itu berarti apa? Inilah bu fitnah. Ibu bapak punten, hati-hati dengan anak SMP dan SMA. Karena ini adalah masa transisi dia, yang dia kecenderungan mengikuti alur kehidupannya dibandingkan dengan alur kehidupan yang diinginkan oleh orang tuanya. Makanya ini bagaimana Pak membuat pola di satu kampung bahwa ternyata anak SMP, SMA itu harus ada dan dia harus giat itu harus dibangun sekali. Ini saya khawatir betul Pak, saya khawatir. Musim kuring diriset seberapa puluh masjid, ratusan masjid dilihat hampir semua sholat berjamaah kondisinya seperti itu. Ini fitnah dari Allah, ya ujian juga diberikan fitnah kita, yaitu ibu bapak ujian yang direncanakan itu namanya fitnah. Yang ketiga, ya yang ketiga ada ujian yang ketiga itu namanya bala, ya. Wa ini betara Ibrahimu Rob atau Ibrahim Rabbuhu bi kalimatin fa'atammahunna. Kalau ujian yang disebut dengan bala itu disebut dengan ujian kehidupan. Nah, ini bakal banyak variasinya. Nu ieu mah Pak, nu ieu mah variasina seueur. Kenapa? Karena ujian yang disebut dengan bala itu oleh Allah akan memberikan satu, ujian dari istri, dua, ujian dari suami, tiga, ujian dari anak, empat, ujian dari harta, lima, ujian dari kesehatan. Itu namanya bala. Itu bala Pak. Punten Bapak Ibu, sadayana bakal kena. Maaf Bu, barusan saya ditelepon tadi malam karena ada jamaah mau ceramah nikah hari Minggu besok. Itu ternyata dibatalin karena apa Bapak Ibu? Karena si calon suaminya mengundurkan diri hari Senin. Hari Senin. Ustad, punten senang kanggo dinten enjing teu cios ngaos teh. Naha aya naon? Pangantena teu cios. Ruas musim kuring. Teu cios kumaha? Muhun cenah calon pangantena mundur. Nah mundur kunaon? Muhun cenah luka cenah Ustad. Disusul ke si pamegetna teh. Kitu we cenah eueuh alsat. Padahal tos ngadamel tos pinuh di bumi teh atuh. Keler tos pinuh sadayana. Undangan tos ka mana atuh. Tos nyewa lebe, NA-na ge tos lungsun. Ternyata calon suaminya yang laki-laki mundur. Awas nih, Pak, ini namanya ibtala Bu, ujian. Mana calon pengantin istrina sih? Telepon ke simpul, Pak Ustaz nuju di rumah sakit jiwa. Ya Allah. Nah, kunaon? Dah langsung begitu calon carogena mundur, langsung jol hulang-hulang, jol cirinya lirah. Ya Allah, ieu jalmi dolim luar biasa. Tepangan Pak musim kuring. Da keukeuh yang dilongok. Panglongokkeun Ustaz, dilongok. Obrol. Budak teh kieu we, cileup. Ya kabayang ku ibu tuh nya. Saminggu rek nikah, mundur lalakina kabayang teh. Upami Pak, mundur sabab kecelakaan sapertos anu kamari di Garut nya. Eta mah bade dugi pisah 2 kilo. Mobilna teh kos sewa. Ti kos sewa jeung pangantena. Ya pupus yang pangantena. Eta mah bade ijab kabul baki deui ketemu. Kene da ti kosewan. Ieu mah kabayang ku ibu lalakina aya tidak meninggal dan itu ternyata memutuskan setelah keluar NA. Si murah kali isi ulang-ulang we kieu. Budak tadi, musim kuring ke dieu. Neh, ka dieu geulis. Calik di sini. Calik di dieu. Calik we Pak. Kalau musim kuring. Kina teh tos kitu dah. Poe mana? Neng. Kade geulis sih. Murang kali teh geulis Pak. Ya laki dua ku hayang naon nya. Lamun urang teh apal kana takdir sigana kumaha nya. Ngobrol we. Jawabannya teh kieu Bu. Pak Ustaz, apa yang salah dalam hidup saya? Yang salah dalam hidup saya apa katanya? Kenapa Allah kasih ini pada saya? Budak do sadar Bu, dilongok si Bu. Tadina mah budak teh lu halo we kitu. Jadi depresi kabayang. Pak Ustaz, salah saya apa? Kenapa Allah kasih ini pada saya katanya?
Tega Allah katanya. Kok dia tidak jadi jodoh dengan saya? Simkuring dipelong budak. Neng, dangukeun ustadnya. Ieu mah bade didangukeun bade moal. Asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Lamun cek urang alus tapi saur Allah teu sae, tuturkeun ka hayang Allah. Mulai si budak. Jogi mah. Kitu kok Ustaz. Wa asa antukrahu antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Lamun cek urang goreng tapi saur Allah sae, tuturkeun ka hayang Allah. Mulai si budak kali. Mana teh jo cucu deh Pak. Cerik ti dia. Ciramah itu. Ieu mah asli ibu lain bohong simpul. Ciramah itu. Ustaz Allah mohon dalam Allah tenginginkeun kieu buating neng lamun geus rumah tangga buating ruksak kula laki eta Allah manyaah ieu naon sababna ngahaja teu dijodohkeun teh sabab lamun neng dijodohkeun heula buating neng bakal leuwih nyeri hate tibatan ayeuna mulai jadi si budak teh atoh beureun panjang aya nu ngabejaan gitu nya rek gabruk-gabruk geus simkuring teh nya nah apaleun ustad gitu nah apaleun ustad mata pikiran budak teh nya ulah ngagabruk ieu mah ustad lucu sih pikiran budak bakatin gua ya jadi gimana tuh udah aja besok neng syukuran aja jadi aja besok syukurannya bagikeun cenah teh aparan anu keur nu hajat sok sanata ruang jamaah sadaya syukuran naon ustad syukuran teu jadi kawin sakitu teu naon sakitu oh gitu Pak Ustaz nuhun sok keluar dicanak jumaah kamari di rumah sakit jiwa alhamdulillah jadi jami kudu ditah tinggal ujian ya Pak nu kieu disebutna ibtalah diuji ku Allah cana naon budak geus kitu buating ieu teh lamun kawin buating ieu teh rumah tanggana kumaha ku Allah teh ngahaja we ti ayeuna keneh ieu budak teh tapi carana diuji heula ngan bakal nyalametkeun dirina hiji dapat kasus nu kadua aya ibu-ibu joruah riwih lebet ka tempat konsultasi simkuring si ibu jawab ieu teuingan Allah mah gitu teuingan Allah mah naon itu teuingan hareupeun simkuring wah Allah mah tega Ustaz ka abdi cenah maknya naon ibu teh aya naon ka budak abdi 2 tahun geus dicokot keur memejeuna budak kerek cenah lepas men kerek budak teh keur acolong-acolongan cenah ku Allah dicokot deui padahal engke heula we ibu urang kalina pupus 2 tahun teuingan mun arek cenah bapana geus kolot kitu ibu cari atuh sok cari eta pikiran Pak si ibu kikituan lulumpangan di tempat di eta di klinik kikituan ku naon sih ibu-ibu oh murang kalihna iswa 2 tahun pupus panas demam kejang pupus murang kalihna teh wah eta Ustaz sabingon ieu pun bojo kieu we ruah riwih nyebutkeun Allah teh teu nyaah Allah teh teu nyaah teh tinggal ieu dibtala teh Pak calik di dieu tong kikian we sing nulieur cicing murang si ibu teh calik we kieu ibu teh kunaon pun anak bet dicanak heula ku Allah cenah keur memejeuna Ustaz padahal engke deui we kitu ibu cing ibu Allah teh nyaheun ieu teh bu awas kudu diajar idib galak mah Pak terkadang ini terjadi pada orang tua suatu saat akan terjadi pada kehidupan kita model aya jami ngantunkeun hade bu innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngadenge innalillahi wa inna ilaihi rajiun eta teh boa teuing sora nu eta teh bakal kaluar teh ti imah nu aya di urang kamari mah mungkin wae ti bumi batur innalillahi teh ngumumkeun di masjid teh bumi batur engke mah hiji waktu innalillahi teh ngumumkeun teh ti imah urang ibu cari ke situ cenah Ustaz Allah cenah teu nyaah ka abdi cenah bet ditinggalkeun urang kali keur memejeuna cenah bet ngantunkeun ibu kieu Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah menyampaikan seperti ini maaf ya kata Rasulullah lamun aya budak ku Allah dicanak lain dina waktuna keur dewasa
matak eta jadi cengcrengan. Hiji waktu buating ieu budak lamun dewasa diurus ku urang. Ieu teh budak teh buating pidorakaeun bisi anjeun teu sanggup ngurusna, maka ku kaula dicokot di ayeuna keneh. Beres Pak kitu. Kartos Bu. Sokra. Asa itu dari mana itu? Asa itu Pak dari mana? Sabab naon? Lamun ku urang teu ditarima ku kaimanan, urang bakal protes ka Allah. Bakal protes ka Allah. Beres we. Ibu buating ieu teh budak lamun depikeun ka dewasa, bapak jeung ibu teu sanggup ngurus ieu budak. Mata kalau apaleun, moal sanggupeun ieu kolotna, dicabut we ti ayeuna keneh, keur leutik keneh. Tapi lamun sanggup mah ku Allah ge didewasakeun. Idi bentala nu kahiji tantangan ti budak. Ujian ti murangka. Ujian tina jodoh. Itu diuji ku Allah. Oh, ibu ge sami da bakal kaalaman Bu ieu teh ku sadayana idib tala mah. Matak di Al-Qur'ana wa idib tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Sadayana bakal keuna. Kalebet urang punten lamun batur ngantunkeun urang ge bakal tong boro-boro urang nabi wae disuunkeun ku Allah. Jadi lamun anu maot teh sigalin keur urang hiji waktu mah kagena ka urang. Duka ira matak idib tala di dia disebut. Wa idib tala hiji budak, dua jodoh, nu katilu naon? Pasangan. Nabi Nuh diuji ku saha? Ku bojona. Nabi Lut diuji ku saha? Ku budak jeung bojona. Daroraka ka Nabi Nuh Pak. Daroraka ka Nabi Lut tingali ku bojona sanes ku batur. Bojona Nabi Nuh nyembah Allah, bojona Bu lain. Nabi Lut, sok Nabi Lut teh ulah kieu, bojona nu ngalakukeun pelanggaran. Kenapa? Diuji. Urang geus sakapeung nya ujian berat di saha? Ti bojo. Ibu ujian abot di saha? Ti caroge, nu caket da. Nu pangremenna ujian berarti nu caket anu pagiling gisik. Nya, nu paling gisik urang. Dugikeun ka aya jami, nepikeun ka teu tiasa unggal ningali bojona migren. Aya bojona jo nyeri sirah. Bojona ngaleos, jo damang we nyeri sirahna. Enggak naon eta mah ditaroskeun hasilna unggal aya duka usah da unggal aya pun bojo jo nyeri sirah abdi mah. Pun bojo ngaliwat jo damang we. Atuh mun kitu mah atuh saya sing teuneun atuh bojona di luar. Nya ulah papangi. Oh, ternyata trauma. Suaminya trauma oleh istrinya. Kapan dia itu terjadi? Ketika dia ke Bogor. Di Bogor di sana kaondangan. Ku carogena dicanak di ondangan. Rek tuang sagala ku bojona sagala dicarek. Teu meunang asam urat. Rek ngeduki teu meunang bisi diabet. Rek ngeduki teu meunang tungtungna di ondangan jauh-jauh di Bogor dahar jeung kecap. Dicocolan ku bonteng. Pulang dari sana. Akhirnya apa? Kemudian di tensi darahnya suaminya 180/120 dicarekan ku bojona. Ari bapak sakitu di ondangan teu daharna naon ieu tensina nemen tinggi. Ari bapak ku naon? Salakina ngajawab, sagala dicarek ku maneh. Jadi we darah naik. Nya, jadi tidinya trauma we Pak. Ali we pernah jeung bojona, aya bojona jauh migren we. Simpen we bojona teh di ibuna ku. Damang we. Balik deui, migren deui we. Tah kieu diuji ku Allah. Awas ku diuji ku Allah. Dua, aya pernah jeung carogena. Unggal aya carogena teuram. Talojo carogena kitu we eta mah. Lamun carogena uih kana motor geus kadenge motorna teh can tepi geus teuram. Gitu. Mama kunaon aya bapak teh eueureun wae. Oh, ternyata dia juga fobia, Pak. Dia trauma. Jadi asam lambung naik. Sabab naon? Anjeunna trauma, anjeunna fobia, nuju bobo sasimut jeung salakina sok hitut di jero. Jadi tidinya jo langsung we trauma. Abdi mun cenah mun aya pun anjeun usah sok abdi mah sok teurah we cenah. Eta tidinya. Jadi mun aya anu tadina hoyong romantis. Aya anu tadina hoyong romantis, tidur satu selimut, ari teh meureun lalaki mah kitu Bu, awas. Punten nya, hasil riset internasional dalam dunia medis
Laki-laki itu kalau semakin tua, suami itu semakin tua, itu kalau dia itu kentut itu di depan istri itu menunjukkan dia sudah lelah berkeluarga. Naon margina da pamegat mah beuki kolot teh beuki nurun penciumanana, lamun istri mah beuki kolot teh beuki tajam penciumannya. Matak cek ibu dekir sieun semeuni bau da moal baueun salaki mah. Da turun penciumanana. Dugikeun kaki itu sebetulnya apa ujian teh areteng tapi jadi masalah sampai si ibu ini usah abi mah teh tias. Ieu teh Bu punten simkuring ngobrolkeun kieu teh ieu teh jaminna teh araraya. Araraya dah atuh da simkuring muka konsultasi atuh. Anu kieu urang Depok mah anu kieu. Pak Ustaz, saya tidak bahagia. Suami saya gajinya 58 juta. Masuk ke rekening saya semuanya, tapi saya tidak bahagia karena saya tidak pernah diusap oleh suami saya. Ya nuki, karena diusap gajinya gede, urang soreang beda deh. Usah alhamdulillah abdi masana. Ucaroge abdi, haben we diusapan antara boga duit tuh aya. Jadi itu sebetulnya mah komplit jelema teh Pak. Di alam dunia teh aya we nuki teh nya. Jadi nah inilah menariknya. Ide betala Ibrahim. Diuji ku Allah. Nya, ibu ku caroge, bapak ku bojo, sadayana murang kali. Nabi Ibrahim diuji ku sabu, murang kalina. Pi orang dipencit ku Allah. Pada waktu Nabi Ibrahim bermimpi untuk menyembelih anaknya Ismail, wa ide betala Ibrahim, diuji ku Allah. Golerkeun jang wengi bapak ngimpen pikeun mincet hidup cing kumaha numutkeun anjeun. Hebat Pak. Nabi Ismail ngawalerna, ya abati wahai bapakku, tidak perlu khawatir. Bab alma tu'mar satajiduni insyaallah minasyabirin. Goler we Ismail cek Allah tos udah teu kudu jadi dipencitna, ganti ku doma, diuji ku Allah. Punten Pak, urang mah boro-boro budak digolerkeun rek dipencit. Cacakan di titah salat wae ka urang teh ieu teh ngoprok esak. Sakapeung mah mudang kali urang teh ngujina luar biasa. Kunci 1 anak bager, bojo soleha, caroge soleh, diuji nomor 4. Naon? Ririwit. Nabi Ibrahim, Nabi Ayub tinggal Bu. Sabaraha tahun teu damang? 7 tahun. Ampir-ampiran bade cerai. Sabab ku Allah diuji teu damang 7 tahun. Idep klipek di dinya, diurus diusapan ku bojona, dilalila bojona kesal. Akhirnya dia hampir minta cerai kepada Nabi atau kepada Nabi Ayub. Untung kata Allah tidak jadi. Kenapa? Karena Nabi Ayub bernadar kalau ternyata dia itu jadi, maka dia akan terjadi seperti ini. Itu Nabi Ayub 7 tahun teu damang Pak. Nabi Ayub mah Bu, tinggal putrana ngantunkeun putrana 12 dina sadina. Hartana seep kaduruk. Teu damang 7 tahun. Bojona hampir-hampiran nyukeun cerai. Moal kuat urang. Nabi Ayub mah dina sadinten eta teh Pak. Urang mah dituntut wae ku Allah, kapeung teu kuat, diuji nu kitu. Nabi Ibrahim juga diuji. Rasulullah tahu? Rasul diuji oleh Allah apa? Hampir semua anak-anaknya meninggal sebelum Rasulullah wafat. Dan hanya 1 anaknya yang meninggal setelah Rasul. Itu pun tidak lama, 3 bulan setelah Rasul, yaitu Siti Fatimah. Sadayana putra Rasul mah pupus sate acan Rasulullah. Wa idi betala. Tuh tinggal ririwit gini. Ayahnya urang ningali salaki batur maresep sehat. Ningali salaki di bumi gular-goler ujian teh idi betala. Bapak ge kadang sok itu ningali bojo batur mah Pak acolok-acolokan unggal isuk-isuk. Bojo urang mah Pak nya aya bojo aya diuji ku Allah teh cicing ada dari riwit bojona diuji ku Allah kita kesehatan tuh beres ieu sehat murangkali saroleh bojo soleha caroge soleh sehat diuji ku Allah nu kalima naon ekonomi tara boga duit. Eta. Dikersakeun ku Allah teh. Hirupna teh ngan sederhana. Kitu we koreh-koreh cok. Tapi dikersakeun ku Allah teh budak teh bu dibalageun. Bojona bager, carogena bager. Ngan sakitu we. Ku Allah teh diuji tara boga duit.
Unggalah yang ngabaso salakina teh adan. Da soleh teh apaan salakina. Pak, mama hayang baso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Mama teh cenah hayang kali-kali atuh cenah ka Alfamart. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, siapa adan we da bapak teh lain teh hayang mere atuh da. Ku Allah teh dibere sakieu, diuji, Pak. Saya ketemu dengan orang yang dia anaknya 5, balalager, bayi miskin, tuangna koreh-koreh cok, bojona bager, carogena bager, ngan anjeuna ekonomina lemah sekali. Tah Allah adilnya. Wa idi betala Ibrahim bi kalimatin. Tapi tugas urang naon? Cek Allah fa'atamahunna wa yahna we, setiap ujian selesaikeun ngarah urang kenging nilai di Allah. 10 pertanyaan kudu dijawab kabehanana. Naon sababna ngarah aya nilai di Allah. 10 ujian dari Allah, jawab kabehanana ngarah urang kenging nilai di Allah. Fa'atamahunna wa idi betala. Ini namanya ibtala. Yang kelima, ada ujian yang kelima namanya wabah. Wabah ini adalah ujian yang merata, seluruh manusia kena. Dan hari ini ataupun 2 tahun ke belakang kita diberikan ujian yang sama. Semua manusia kena. Sadayana, Bu. Tinggal bisi ibu teman jantan lain di Indonesia unggul COVID teh nya kadayana sadunya geuningan walau diuji tuh nya ibu sholat kamari tinggalnya lebaran 2 tahun sok kumaha kamari masa salaman ge kieu sadayana tah nya salam COVID karena ieu kamari mah nya padahal sahur Nabi salam teh kudu kieu cenah sabab lamun salam ditewah panangan eta teh bakal ngahampura dosa jalmi hatta yaqtariko sampai dia melepaskan tangannya. Kamari mah dikieu salam. Naon sababna? Diuji ku Allah. Ai ujian dari Allah. Ini tala nu kadua nu kalima wabah. Terakhir disim kuring. Allah nguji urang anu terakhir murang kali urang keur nguji mental jeung intelektual namina imtihan. Nah, ye kanggo di ayeuna ibunya kayak murang kali tinggal bakal tampil dina panggung. Da panggungna mah teu sabaraha. Gampil. Panggung segede kieu teu kudu ngabiaya, teu kudu biaya badan henteu. Ku sajalmi ge kabiayaan. Tapi da sanes panggung ieu nu pokona mah sanes. Tinggal murang kali urang. Lamun budak geus bisa naik ka jero ka luhur. Terus budak bisa maca jeung meraktekeun hasil diajarna berarti ujianna lulus pinter jeung bodoh nomor 2 sabab diuji mental di kade sanes urang mata tadi simpulin di awal lalajoanan mudah da geus apal matarina eta sih da geus apal puisina eta beda di imah jeung di ditu beda sim kuring pelaku Bu imtihan kapung eta teh ni atoh teh naon nu lalajo sa RW sadayana sa desa lalajoana paragi maca naon kul a'udzu birabbinas padahal di imah geus lancar eta teh tapi naik ka luhur bakal beda. Ada 3 yang ibu harus nilai nanti dari anak kita. Saya pun punya pesantren. Ketika menampilkan anak-anak di panggung, ibu bapak sebagai orang tua nilai anak kita dari 3 aspek. Ya, imtihan ini kayak ditinggal di situ. Ya. Pongi keun nudang dan kieu keun budak teh. Atoh eta. Bagja. Ngabelaan teh sare di kamari. Aya nu can sare di kaina. Ngadaguan ke peuting teh. Haban we jajan. Aya nu budak haban we kiih. Rek tampilna encan kiihna geus 8 kali. Nya, keun weos, keun senang ngaluarkeun racun eta teh Bu. Da ngahaja mah hoyong kiih budak hese. Keun we tinggal kitu. Budak teh tinggal. 3 nu kudu ditilai ku bapak ku ibu. Sanes ku ustad da ustad mah apaleun. Ieu budak teh kamampuan di mana? 1 adalah apa? Nilai anak itu apakah dia ibu lihat dia kuat tidak attitude-nya.
Itu teh kepercayaan dirinya ada ngali ku budak budak abdi eraan di luhur teh. Bakal kurang katingal. Dan ibu tidak perlu khawatir, ya, tidak perlu khawatir. Dia bisa ditampilkan ranking kahiji. Saya maaf, di antara yang memberlakukan beda dengan sekolah lain adalah apa? Sim kuring mah anu diberi hadiah teh ranking kabocor. Inilah murid terbelet di kelas ini. Naon sababna? Aya ranking kahiji teh ku sabab aya ranking nu kaocok. Matak diberi hadiah nu kaocok. Nah, lamun anu ranking kahiji we diberi hadiah biasa eta mah ulah sakola. Sok di mana aya sakola anu ranking kaocok diberi hadiah. Moal aya. Nah, karena jasa dia ada ranking pertama. Jelema pinter teh ku sabab aya nu bodoh. Cobi ayeuna kabehanana pinter sakelas. Da lieur pa rankingna milihna sok. Udah banyak ranking hiji kabehanana nya. Mata anu ranking 20, ranking 30, ranking 15 keun we da variasi. Yang penting lihat attitude apa? Dia ada enggak nilai-nilai yang ibu bisa beli? Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, empoweringnya. Apa empowering? Kelebihan dia apa? Tong ditinggali kurang nah. Tong ditinggali kurang nah budak. Mata ibu punten anu kantos ngupingkeun ceramah sim kuring. Lamun budak ayeuna nilai matematikana 5 tong dileskeun tong. 4 bahasa Inggrisna tong dileskeun. Anu dileskeun manu mana? Anu pelajaranna nu badag nilaina. Si budak teh bahasa Arabna salapan, leskeun bahasa Arabna. Saur Ali bin Abi Thalib, jangan ajarkan burung berenang, tapi ajarkan burung terbang. Ku ibu dileskeun ku bapak pelajaran nu beureum. Engke anu heda anu habe anu hebatna bakal lelep sababna maksa budak nu beureum ngarahejo. Udah kata Ali, suruh terbang burung itu, jangan suruh berenang. Tinggali budak dina rapot ieu. Mana nu nilai alusna eta leskeun ngaran budak hebat. Tong dileskeun anu beureumna entong. Ieu mah 4 matematika les, bahasa Inggris 3 les, tapi kan beureum. Nah, atuh nya lieur kana otakna atuh. Les kana les 9. Oh, Dek, itu yang 9 apa? Pelajaran ini, Pak, katanya biologi. Sok leskeun biologi, budak dipintereun, Pak. Bahasa Inggrisnya salapan, leskeun bahasa Inggris, budak sudah jadi guru bahasa Inggris. Karena yang kedua adalah empowering. Ibu lihat apa kelebihannya. Jangan melihat kelemahan dia. Ya, entong ningali naon anu gorengna di budak mah. Tingali naon leuwihna budak ngara budak hade engke hasil imtihan teh eta Bapak Ibu. Hasil imtihan. Ya. Tapi eta berat Pak dipraktekeunana. Urang teh anger we ngaleskeun teh du beureum. Ya. Malahan aya beureum teh joli amakan. Padahal ada gampil tinggal hideungan atuh. Ya. Sok Bu sim kuring naros ka bapak ka ibu. Lamun budak tadinya ranking 2 jadi 5, naik turun. Budak tidak ranking 2 jadi 5, naik turun. Naik. Nangku ibu disebut turun. Mata pas saya jeung budak, cek budak naon? Ilmu matematika sadunya moal aya ti 2 jadi 5 turun. Kabehanana ge naik. Eta bedana. Kenapa? Empowering. Lihat mana? Yang terakhir, ibu bapak harus menjadi seorang coaching. Apa? Jadi pelatih. Tinggal pelatih sakapeung teu bisa membam, tapi pinter ngaracik di jero. Ieu ka dieu, ieu ka dieu, ieu ka dieu. Mun nembak kudu kieu, lamun dia teh dieu. Pelatihna mah cicing di juru. Di sisi teu asup ka lapang. Ibu juga sama, jadi coaching nanti. Biarkan anak yang tampil, kita jadi coaching di belakang. Bagaimana caranya? Lihat Bu. Ieu nya budak 2 ieu. Barangkali budak nomor 1, nomor 2. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? 25. Laras atau lepat? Laras. Nu ieu ngajawab. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? Budak we ngajawab 10. Ini betul atau salah? Nah, justru nu ieu budak pinter, nu ieu budak cerdas. Nu ieu budak mah cerdas ieu. Lamun budak ieu ngajawab 5 kali 5 10, ieu budak cerdas ieu. Nu ieu mah pinter.
5 kali 5 25. Nu ieu mah cerdas. Pan tadi ibu kieu. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? 25. Jang jawab. 5 kali 5 sabaraha? 10. Kumaha manehna we ngajawab sabaraha ge? Da urang mah teu bisa teu nitah ngajawab numutkeun elmuna. Jawab 5 kali 5 sabaraha? 10. Nah abad 10 kumaha abdi? We da abdi nu ngajawabna. Laras sih. Tah ieu budak cerdas. Sok sakali deui urang rengsekeun. Ade udah sholat belum? Udah bunda. Belum. Ongko nanya. Ku urang dijawab kene encan. Nah tuh hari encan mah jeung nanya ari ibu. Ade udah sholat belum? Udah bunda. Sancan. Hari ibu. Lamun ibu apa nah jeung nanya. Ya. Udah sholat belum? Ade udah bunda. Belum. Udah bunda. Belum. Cenah geus teu katingali basa. Da sholatna di masjid dan di balong. Tuh, jadi we kadinya. Akhirnya pabelit pikiran budak dan pabelit urang. Karena apa? Karena ibu. Sebetulnya ibu tinggal jadi coaching. Bapak tinggal jadi coaching. Bagaimana caranya? Dek, udah sholat belum? Udah bunda. Oke, bunda percaya sama kamu. Si budak lila jujur. Tapi lamun budak terus diinterogasi, dia lila nggak bohong. Da urang interogasi we. Encan. Tos, encan. Nah, atuh cek budak teh. Makin jeung nanya atuh. Karena apa? Karena kita anak butuh coaching. Imtihan bagi anak. Ibu, lihat aja 3 poin itu. Karena ini akan berlaku di dunia pendidikan seluruh dunia. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, engke murang kali tonton ku urang, lain ngalalajoanan kasalahan anak. Tapi urang hoyong ninggal, kumaha murang kali aya hasil tina hasil ngajina. Teu kudu dikeprokan, tapi bere aplaus anu hebat keur murang kali. Hebat dihanap kabehanana diparoto jeung budak bunga da lain nilaina tapi keur budak dihargaanana. Saya kira itu ya, sore ini saya cukupkan dulu sampai di sini. Mudah-mudahan nanti imtihannya sukses dan anak-anaknya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Orang tuanya menjadi figur yang terbaik, dimudahkan oleh Allah segala macam urusan kita. Saya kira itu aja dah Bu ya. Mohon maaf ini ya, saya tidak akan sampai maghrib karena saya maghrib di Sumedang. Insya Allah kita pandi didoakan kusimkuri sadayana sehat walafiat dihikeun ka dina waktosna Allah mempertemukan kita kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Awal para kelas terapi kurang daya. Mudah-mudahan yang terakhir manfaat pada semua keiman. Amin ya rabbal alamin. Sadasana sipuri sejak kemutan sekaligus mulai kayu waktu 5 sedayana kami sami-sami kehadiran acara pentas seni mungkin pada Isa Dumita Reksek. Hari ini di waktu 5 angge pangos Madinah Sundadayana bulan ke-40 itu bulan tutup poin kudoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.